cedem poek mukleng pi hujanan hilir angin masehan ngoyak gendang daunan sore tadi. Nunga geri kukurayen ras emut kasal ira amutein dimana taya gereja mangkat salamina raga tenwala kaya ku asahan terpercaya harita urang ocon berai otel sempatuyon gelis ku tega kasalira anu teuing di mana aya gereja malati ngahili wira tadi wangi sing horeng kila-kila anjen mangkat salamina raga tewala kaya ku asahan ku percaya harita urang ocon arai otel sempal kunon geli kata wala kaya ku asahan